Bismillahirrahmanirrahim. Teladan itu bukan tentang sesuatu yang instan, tetapi ia wujud dari sebuah keyakinan. Jumlah yang kecil akan memiliki makna jika ia berbungkus amal yang berkelanjutan, menghasilkan kebermanfaatan dan tercatat sebagai jariah kesolehan. One day 1000, Rp1.000 sehari yang dikumpulkan, ia akan terlahir sebagai amal ketawakalan atas takdir yang telah digariskan untuk sukses muktamar yang telah diazamkan. Infak yang diberikan kan jadi saksi bahwa ada kelayakan dan kepantasan. Saya, Anda, dia, dan kita semua adalah pemuda Persis, teladan pembangun peradaban. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Kita lanjutkan masih tentang al-muhafadhah, memelihara sunnah-sunnah Rasulullah dan juga untuk mengamalkannya. Kemarin hadis yang ke-7 sudah dibahas sebetulnya ya Bu ya. Nah ini saya catat lagi karena kemarin kan terkatulis. Nah ini dengan hadis yang ke-8 itu nyambung sebetulnya. Nyambung dalam artian dua-duanya menjelaskan tentang perumpamaan gitu. Jadi Rasulullah itu dalam menjelaskan informasi itu kadang-kadang bentuknya info nyebutnya. Bentuknya ancaman, bentuknya itu himbauan, kemudian atau perintah, atau juga dengan perumpamaan gitu. Jadi bandingkan jeung naon, digambarkan jeung naon, tah ieu teh siga kieu gitu. Karena memang menyampaikan informasi atau menjelaskan sesuatu dengan perbandingan itu biasanya jauh lebih mudah dipahami gitu. Katimbang diwang-wang gitu kan. Bu, pahala ngurus jenazah teh agung teh Bu. Agung nate pisan, kabayang teh. Anggernya disebut agung pisan ya, naon gitu kan. Tapi lamun ku Nabi disebutkan pahala nate ageungna siga sagede gunung Tangkuban Parahu. Kira-kira kabayang teh Bu. Ibu terang Tangkuban Parahu teh. Pilih di teu apal, aduh cilaka. Jadi hadis nama pada lain Tangkuban Parahu gunung nate, Gunung Uhud cenanya. Nabi teh ngajelaskeun ka sahabat teh pahala ngurus jenazah nepikeun ka ngurebkeun teh 2 kirot. Sakirotna teh seperti gunung Uhud. Dia lamun 2 kirot 2 gunung Uhud. Tah keur orang Madinah mah disebut kitu teh kabayang langsung. Dan memang gunung Uhud teh ayeuna di mana? Di Madinah. Sehingga ketika menjelaskan besarnya pahala mengurus jenazah kabayang gitu. Tah sigana di Cicaheum nya lamun disebutkeun Gunung Uhud rada ngahuleng deh. Duh kalau mun kantos ka ditu mah gitu mah kabayang, anggarnya teh kabayang. Matak cari perumpamaan yang mudah dipahami oleh orang. Di urang mah naon nya Gunung Numpang Badagna nya? Gunung Manglayang. Wah, ya Gunung Manglayang, sok atuh tah eta we lah. Sagede Gunung Manglayang. Jadi bisa kabayang ku ibu badagna pahala ngurus jenazah. Lamun ngan saukur nyolatan wungkul Bu teu sareng ngurebkeun menang sakirot. Sakirot teh berarti sebesar gunung Uhud. Di mana sok ibu kabeuli gunung? Kadang-kadang bumi ngontrak nyebunya. Boga imah ge moal aya nepikeun ka sagunung. Ieu mah nu ngurus jenazah Bu. Anu nyolatan jenazah tah sagede gunung Uhud
Jadi lamun anu unggal poe aya nu maot sabaraha gunung tah. Iya. Jadi tah Bu, tak ieu teh ngahaja, Allah itu sengaja supaya kita itu termotivasi untuk melakukan perbuatan itu. Pan ibu teh resepna kitu kana naon ge nya? Bu, balanja. Bu, balanja, Bu. Bu, balanja. Hare-hare we. Bu, balanja. Dinten ayeuna mah diskon lagi 110%. Jadi ibu nu dibere jawanya. Teu kitu atuh ya. Ayeuna diskon 80%. Cik, kira-kira kumaha tah? Aya teu semangat balanja? Aya. Geus diiming-iming, beli 2 dapat 5, beli 1 dapat 6 misalnya punya. Tadi diiming-iming gitu mah nu tadina teu semangat balanja ge curing we. Malah kadang-kadang nu teu butuh ge jadi meuli. Siga aya jelema teu beuki kopi Bu, tara meuli, begitu disebutkeun berhadiah umroh, berhadiah mobil. Da ibu teh jadi rajin mealian kopi. Ngan kitu we lain diinum kopi teh bukakeun tanpa bungkusna geus piceun, ana belum beruntung. Meuli deui eta teh aya samobileun teh. Ibu teh meuli 90 tahun tah meuli cangkang kopi hayang meunang bil. Dihitung itu mah aya sabiaya umroheun eta teh gitu. Jadi mending meuli mending kumaha. Kan ieu mah keur contoh, begitulah yang namanya sifat manusia. Akan termotivasi kalau diiming-iming sesuatu. Tak kita balik deui kana bahasan urang nu tos kalangkung Bu. Anu hilap deui teh duka emut keneh nyebunya. Pembahasan apa? Pembahasan tentang bahwa manusia itu makhluk pamrih. Masih emut Bu? Ari pamrih teh berarti mengharapkan sesuatu balasan dari apa yang dia lakukan. Nah, artinya disebut manusia makhluk pamrih teh moal aya jelema nu hirupna teu pamrih. Kenapa? Karena salah satu yang membuat orang termotivasi melakukan sesuatu atau meninggalkan sesuatu itu karena apa? Pamrih. Ya, kadang nyebutnya pamrih teh ulah kabayang duit unggul pamrih. Pamrih itu balasan dari apa yang sudah kita lakukan. Termasuk ibu dihargaan ku suami, dipikanya aku suami, dihormat ku budak. Eta teh pamrih teh. Tuh mah teu pamrih, nu penting mah asal budak we nya ka ibu. Nya eta teh pamrih ngaranna teh. Tuh mah teu pamrih, nu penting mah asal Allah we nya heuh eta teh pamrih teh. Jadi ulah kabayang pamrih teh duit wungkul. Pamrih itu adalah mengharapkan balasan dari apa yang sudah kita lakukan. Dan itu bukan sesuatu yang buruk. Nah, di urang jadi dianggap goreng ya punya. Nah, da bohongan pamrihna dikaitkeun jeung kana ikhlas kaituna teh. Deung ikhlasnya diterangkeun naon? Tanpa tah eta masalahna teh. Jadi dikaitkeun kana ikhlas, ikhlasnya diartikeun tanpa pamrih, sedengkeun ikhlas teh nyabunya salah sahiji syarat ditarimana amal soleh ku Allah. Sedangkan di urang diartikeun ikhlasnya tanpa pamrih. Matak lamun urang ibadah ngarep-ngarep kana surga. Nah, jakanya kita nyambungna teh. Kalau kita ibadah mengharapkan surga berarti can bener cenah ibadah teh. Kalau ibu cenah salat karena masih takut neraka, wah berarti ibu teh masih kena ecek-ecek ibadahna gitu. Jadi kudu kumaha tuh? Kudu ikhlas. Ikhlasnya kok kudu karena Allah. Kumaha karena Allah teh? Nya kitu we, karena Allah. Nah, kan jadi lieur teteuna teh. Makanya akhirnya karena ketidakjelasan makna ikhlas, nyebutnya seperti tadi, akhirnya dina ibadah ka Allah semangat atau hoream bu biasana? Hoream, teu ka harti atuh naon. Sok ibu diumumkeun, ibu ka masjid kempal naon kenging sembako 50 kilo ewang daging. Cek kira-kira bakal sarumping moal. Bojo ngantri we atuh nyabunya. Janji jam 10 ge atuh da jam sabaraha geus datang? Jam 6 teh geus jam. Geus antri. Nya Bu. Nah, da geus puguh atuh rek naon kumpul teh. Ayeuna titah salat berjamaah.
teu meunang ngarepkeun naon. Eueuh pahalaan. Da kudu karena Allah we. Cek bapak-bapak datang teh Bu. Hare-hare atuh dah. Nah, ayo ngaput we terus. Bala terus we jabunya itu non nu ngalayanan udah nu meuli. Tuluy we ya, nonton TV. Nah, da tadi teh teu meunang harapkeun pamrih matak teu kaharti rek naon ibadah teh. Padahal Nabi sareng Allah ti awal keneh ge tos ngawanti-wanti. Salat di saf pertama pahalanya seperti berkurban dengan unta. Dengan unta, Bu. Urang pan domba ge nyabunya hese unggal tahu. Sapi ge kutujuhan. Tah nu salat berjamaah saf paling payun nyabunya teh siga berkurban dengan unta, ku sorangan unta. Makanya sakali salat sadina teh salat 5 kali berarti sapoe teh. Ayeuna geus 30 tahun. Jadi sabaraha tah? Sok kalikeun atuh, Bu. Tah, nyabunya. Makanya kenapa sahabat mah antusias salat berjamaah teh? Kenapa sahabat mah antusias salat di saf paling depan? Nepikeun ka dina hadisna, Bu. Nepi ka parabot sahabat mah. Cek paribasana teh kudu suten cek hayang dihareup teh. Ieu pas kahareup cek aya doaan teh. Suten heula teh. Henteu kieu, mangga henteu. Saya suten. Saya mana? Di urang mah geus dihareup. Aya bodak, hareup budak teh. Manehna mun ka tukang. Aya di budak, hareup. Terus lawang pantau cicing nama. Kunaon beuh lawang pantau? Abi mah caket didinya bomina. Disarawakeun jeung naik angkot. Salat berjamaah teh hayu we nyeret ka sisi di bejaan teh. Pak nah teh dipayun. Caket ca bomina didinya. Pan angkot naik angkot kayak kitu nyabonya ku supir teh, "Bu kalabat." Hayang teh di lawang pantau. Cek supir teh, "Atuh Bu kalabat teh kosong keneh." Abi bala cek. Kabawa kana salat. Tah sahabat mah sampai begitu. Kenapa? Karena memang jelas. Pamrihnya jelas, unta paling depan, nu kadua sapi, nu katilu domba. Artinya apa? Betapa jelasnya balasan yang akan Allah berikan dari ibadah yang kita lakukan. Untuk sahabat mah semangat. Salat 2 rakaat sebelum subuh, pahalanya lebih baik daripada dunia dan barengan 2 rakaat. 2 rakaat teh sabaraha jam kira-kira, Bu? Gumojang mah ieu teh. Manya maca kulhu jeung kuliah sajam kan asa teu lucu atuh. Nubunya kulhu jeung kuliah baru jeung dibagi 2 itu kadang-kadang mah. Direcah kulhu teh. Bakating kurusu ibu yang lalai si Andin itu kan. Tapi kan direcah eta kulhu dibagi 2. Macarkeun teh kedah sunat ieu cenah gitu. Artina maca kulhu kuliah wae full jamunya 2 rakaat paling ge 3 menit 4 menit teh. Tapi pahalana nepikeun ka leuwih alus tibatan dunia jeung eusina. Mata karek teu kabita kumaha sahabat mah. Urang mah nya harehat ini da tadi teh diajarkeun kitu atuh. Diajarkeun teh ikhlas teh tanpa pamrih di urang nepi ka ayeuna teh. Sok we ibu glanya. Lamun ibu ka bodak we kitu. Pamulikeun beas. Sok tapi 2000 ari maneh cenah teu ikhlas. Nya dicarekan ku ibunya. Teu ikhlas ya dititah ku kolot teh pirah ge meuli beas. Nya sok atuh kumaha? Padahal Bu eta budak teh geus bener konsepna teh. Nah bet minta pamrih ka ibu pan ibu nunita. Jadi kalau kita menyuruh itu harus siap dengan konsekuensinya apa? Memberikan balasan kepada orang yang kita suruh. Eta mah geus hukum alamna kitu. Iya kan? Makanya nah nyabunya dina Islam mah teu aya dalil anu nyarek pamrih teu aya. Teu aya Ibu. Eta mah nu nyarek pamrih mah baper we eta mah. Jadi salah ngartikeun. Jadi ikhlasnya diartikeunna kieu mimitina teh nepikeun jadi tanpa pamrih teh ikhlasnya diartikeunna ridho di urang teh. Kita ikhlas ente mere teh. Nah, gitunya. Maksudna naon tah? Ta eta.
Padahal ikhlas mah lain ridho. Punya ku sabab ikhlas teh ridho, jadi we kitu teh naon? Tong dibayar. Tah eta teh kitu nyambungna teh. Lamun dibayar berarti teu ridho gitu. Nya Bu, matak sok diweuh kan di urang mah. Ngaput caritana teh. Aya geus beres sabaraha Bu? Ah mangga we teu langkung. Mun sabaraha? Ah mangga we Kang Ustad mah. Teu langkung lah cenah saikhlasna we. Bere 5.000. Malotot geus dibere 5.000 mah. Cik atuh cenah mikir tong kieu-kieu teuing. Ongko ku isa ikhlasna, ongko ku mah Ustad dibere 5.000 ku kulutuh. Nya cenah apana atuh cenah kain ge teu sakieu-kieu acan. Abi teh cenah capek anu can ieu cenah benang anu. Heuh segini sabaraha atuh? Nya dihitung-hitung 50.000. Tah kitu atuh ngomong kan jelas. Tadi ada kemarin 100 lah itu mah Bu. Nya pan urang ge mong rugi atuh. Urang tong rugi nya. Anu kerja juga jangan dirugikan. Mata kudu naon? Blak-blakan sabaraha heuh. Dijelaskeun ieu teh sakit teh tak ieu ngaganti ieu pan pugu. Kita urang teh kapayun ya bunya lamun aya masalah deui pan geus kairong sabaraha ieu biayana. Jadi tungtuna mah urang teu kagok kanu miwarang. Yang menyuruh juga tidak akan tanggung untuk menyampaikan berapa biayanya. Tah di urang teh kitu pabelitna teh. Makanya tuh. Jadi manusia itu makhluk yang paling pamrih. Karena pamrih mata harus apa? Harus melahirkan keridoan dari masing-masing orang untuk memberikan pamrihnya. Ya harus ridho. Ibu kudu siap menghormat suaminya. Suami kudu siap nyaah ka istri mah gitu mun dihormat ku salaki juga. Nya tong licik sorangan geura ari salaki nuntut ka istri teh kudu hormat ka salaki teh pamimpin nya punya ari salaki teh teh nyaah ka babajikana sok rek kumaha. Matak jangan kaget kalau kemudian ketika taat itu bukan ketaatan yang sesungguhnya tapi semu. Nya semu teh nyawunya pedasieun we. Tak sakali mangsa mah aya racun, bere racun. Keheul-keheul teuing. Nya kan eta teh kitu karena terlalu lama dipendam rasa kecewa jadi we gula ge pan diganti ku uyah buatin ku ke sia tah rasakeun gitu. Jadi tidak profesional. Nah itu makanya menjaga sunnah itu ya yang Nabi ajarkan itu. Kenapa Allah berikan pahala yang begitu besar bahkan melebihi apa? Melebihi tenaga yang kita keluarkan. Ya, kan melebihinya punya kira-kira. Lamun ibu di Damal ya dengan gaji UMR sabaraha kira-kira? UMR Kota Bandung sabaraha Bu? Pegawai negeri Ibu sabaraha Bu? Baji emot keneh? Hilap deui. Aduh nya tos lamin. Duit sabaraha Bi? Hilap deui di BBG nya. Meni harilap. Sabaraha ayeuna Bu? 3 juta 3.500.000 nya lah anggap. Anggap kita digaji sesuai dengan UMR Bu. Ari gaji UMR teh kan gaji anu layak teh. Kan di urang mah aya nu kurang tidinya sebetulna. Ieu mah nu layak 3,5 juta eta dianggap layak. 3,5 juta teh untuk berapa bulan? Untuk berapa hari? Hah? Ya, untuk sebulan kan? Dan sebulan teh nyebunya lamun dipotong ku libur paling 20 hari lah hari efektifnya nyebunya karena kan aya libur Ahad, libur Sabtu, aya nu di rumah Sabtu Ahad libur. Can hari kecebit nasional nih kan aya hari ibu libur. Hari anak libur. Batak si bapak panena teh keur ngusulkeun sugana aya hari bapak. Nah, libur sarua. Pokoknya aya hari-hari libur batak bareureuh we kalender teh nama Bu. Ieu mah potong we teh 10 hari, 20 hari. 20 hari teh sehari teh sehari teh kerja 8 jam biasana sadinten. Lamun kali 20 berarti 160 jam. Digaji 3,5 juta kira-kira Bu. 3,5 juta bagi 160 jam sabaraha? Itu nggak tuh Bu, saya cari cing wae. Teu nyana kalkulator. Sabaraha Jack? Jack.
3.500.000 aya di kita bagi 160 jam 20.875 sajam kali 8 ada 8 jam kan kali 8 175.000 sadinten tuang ibu sadinten seberapa kali gaya 3 kali sadinten 3 kali 2 kali nya sakitu 2 kali wae mah urang canak anu standar mau 3 kali marawog tah mah sadinten 2 kali we sakali makan nya punya lamun standarna nasi padang 15.000 nya teh Bu nasi padang teh 12.000 nya mah kayak nasi padang mana heula deui teh nya nya nu sok ieu nya nya aya nu 10.000 pan aya gitu atau 10.000 we mah bae 10.000 lah ieu mah ngara ieu ngara teu penasaran 10.000 we sakali tuang 10.000 nya punya budak 2 istri hiji we heula lah dua ieu mah canak we program pemerintah budak 2 istri hiji jadi opatan dah nya berarti lamun sadinten 2 kali opat kali 2 8 sakali tuang 20.000 nya 20.000 pan 10.000 kali 8 80.000 eta teh kangge tuang bungkul can listrik can ngopi, can rokok, can jajan, can pulsa. So, ibu mah ada penting pulsa teh mah wajib. Can bayaran budak, can bayaran ibu. Mayar tiung cicilan pan didinya eta teh ngitungna teh didinya. Jadi lamun rek jujur mah nyagunya digaji ku jelema 3,5 juta teh teu sepadan dengan waktu dan tenaga yang kita keluarkan. 3,5 juta 160 jam. Bayangkan. Wah jauh pisan dari sebenarnya tanaga jeung gaji teh gede kena tanaga sebatu. Ya kan can urang teh mengorbankan budak, ngorbankan salaki, ngorbankan istri, nya kan di luar we lila. Pulang ke rumah budak geus bobo, salaki geus tibra atau sabalikna nyebutnya. Kan bisa sebaliknya. Ayeuna bandingkan dengan yang digaji oleh Allah tadi. Salat di depan paling depan onta sakali salat teh kade lain sadintenan teu kieu awas rapelkeun eta mah ulah hawak teu kitu Allah sakali salat berarti lamun 5 kali salat 5 onta harga onta teh sami jeung sapi Bu mun ayeuna 20 jutaan weh onta 20 jutaan kali 5 tah sabaraha geus 100 juta. Jadi gaji sholat berjamaah teh kalau saya teh sholat disab teh lain gaji sholat takbir bika salam sanes beda deui eta mah. Jadi gaji onta teh lamun sab dipayun kade kan mah bieu nak urang Bu mun digaji onta teh terima naon Bu? Itulah. Tak kitanya saya gaji onta. Digaji ku onta. Nah, namanya eta teh bukan pahala wuduna, pahala salat dirapelkeun jadi saonta pada teu beda deui. Gaji wudu beda deui. Nya, pan gaji wudu maca Nabi naon can bakal putih berseri nanti bahkan kata Nabi kalau betul-betul wudunya dengan baik akan dibukakan pintu surga yang 8. Coba. Eta wuduna can sab dipayuna, can salatna bertubi-tubi pahala teh. Kabitan teh kuduna. Kudu namanya. Nya lamun lah, ieu punten ya Bu, matak cek abdi ge. Ketika informasi yang kita terima keliru itu akan berefek kepada sikap. Karena tiba heula diterangkeun ibadah mah kudu ikhlas teh, kudu gratis. Ikhlas teh teu meunang pamrih, mata teu kabarita kana ibadah. Padahal ibadah ka Allah mah Bu, nu namina gaji teh naonnya cek paribasana mah dieukeun di naon dirinci. Kan ibu mah 3,5 juta all in kan? Duh all in. Bahasana keren. Ya kan 3,5 juta teh all in.
perusahaan teh nyaho naon, ibu rek balanja naon, ibu keur baju keur pulsa teuing pokona 3,5 juta sabulan. Eta mah rek dibelikeun pokona sakitu rinciana terserah. Tapi lamun ibadah kerja ka Allah mah Bu dirinci. Ya lamun disebutkan Islam mah agama yang tidak pamrih, justru pamrihna. Karena pemberian penghargaan dari Allah itu dirinci tiap kebaikan yang kita lakukan. Kan sudah kita bahas ya Bu ya. Nutos kalakung nih, nu bab naon cek emang keneh teh. Hayo we hilap. Eta nih banyak jalan untuk berbuat. Kan disebutkeunnya semua sesuatu yang baik itu jadi sodako, jadi kebaikan. Nepikeun ka miceun nyabonya miceun duri di tengah jalan bising batur kacugak jadi kebaikan. Nepikeun ka memberi wajah yang lain seuri eta wajah marah mai. Lain seuri, lain seuri wae mah palawar Bu. Tapi kalau saya sih lebih memaknainya wajah yang memberikan inspirasi. Eta Bu. Enggak. Karena gini Bu. Kenapa jadi sodako? Kenapa jadi nilai ibadah? Karena wajah kita itu memberikan solusi kepada orang. Nepikeun ka ibu keur lieur teh. Panggil we jeung ibu. Nya. Seuri we. Seuri teh lain lucu ningali ibu lain. Seuri teh ingat karena ucapan ibu, kalakuan ibu, perlakuan ibu itu sebetulnya. Sebab ibu mah biasa nulungan batu, nalangan nu susah, nulungan nu butuh. Lamun aya nu curhat beres solusi, memberikan semangat hidup, lamun dibantu. Nepikeun ka lamun urang panggil jeung si ibu eta, cek nu kabayang teh lain beungeut tah kade. Yang terbayang itu perbuatan-perbuatan baiknya. Matak geus maot ge puluhan tahun, begitu disebutkeun ngaranna we namina. Nu kabayang teh naon Bu? Bukan wajahnya, tapi kebaikan-kebaikannya. Tanya nu disebut silaturahmi teh manjangkeun umur. Berarti silaturahmi teh lain sasalaman kade. Kan dia mah sasalaman silaturahmi teh. Bu, acara penutup silaturahmi, salaman kabeh. Bikin katamat, makanya aya 500 urang dah. Ayo capek. Lai, silaturahmi teh amal soleh, amal baik yang membuat orang lain itu terkesan dengan perbuatan kita. Nepikeun ka nempo budak ibu nyebunya batur teh lain hayang nyabok. Nya tapi hayang mere. Nabot hayang mere. Ingat karena kalakuan indungna. Eta nu disebut silaturahmi ngaluaskeun rizki. Tah eta. Lain sakali sasalaman 100.000. Salaman 1 juta. Kudu salam tempel we jelas. Lain eta. Nepikeun ka anu nu tadina jelema teh nyabunya hare-hare asal mah begitu disebutkan saya eta putra Bu Ilis doa langsung si Mimi teh tah 50.000 itu sana ya kan begitu Bu ya tah eta teh Bu silaturahmi tah nyambungkeun ka nyaa teh kitu eta teh istrina bapak anu jo langsung beda tadi mah biasa we ibu damang cek kabeh gitu. Begitu apaleun ka carogena tah silaturahmi teh eta panjangkeun umur, manjangkeun rezeki, itu maksudnya. Artinya karena amal soleh kita lah orang menjadi terkesan dengan diri kita. Nepikeun kalamun panggih jeung urang teh batu teh geus kabaya, kudu kumaha lamun panggih jeung ibu ieu geus kabaya. Sebab biasa lamun curhat ya sok dicarekan. Beres solusina, lagi matak begitu lagi teh, jo langsung curing hak lu tadina leuleus.
tah eta teh wajah yang berseri-seri, wajhin tolkin. So kan aya nyebunya senyum membawa luka. Aya matak lain senyum anu sodakoh mah. Da aya ku senyuman eta teh ibu jadi reut we. Tadi mah biasa begitu ngareret ke si ibu eta seuri. Seurina teh nih. Nyebunya eta gara-gara seuri sanes raheut teh. Sanes. Raheut teh inget kana kalakuanana, mata ku seuri kitu teh inget kana kalakuan. Tah eta jalmi mah. Jadi itu makanya banyak jalan berbuat kebaikan dan tidak akan kehabisan pahala yang akan Allah berikan. Jadi alangkah ruginya kalau kita tidak memaksimalkan waktu demi waktu yang kita lewati untuk beramal. Tanya dina salatna teh Bu, dina salatna eta rugi lamun tiap waktu teh tah wal asri eta sakitu deet eta sok minang dibaca pan favorit teh sarua jeung kulhu pondokna bahkan leuwih pondok kulhu mah 5 ayat Bu, eta mah ngan 3 ayat awal asri mah favorit pan teh. Innal insana lafi, demi waktu manusia itu dalam kerugian. Kenapa? Karena waktu demi waktu yang dia lewati tanpa ada amal soleh yang dia lakukan. Padahal waktu teh cenah naon Bu? Khalqun jadid. Waktu teh makhluk yang selalu baru. Karena selalu baru berarti tidak akan ada waktu yang bisa diulang. Sekarang hari apa Bu? Selasa. Sami teh jeung Salasa kamari beda. Tong waka Salasa jeung hari kamari jeung Salasa tanggal sore teh 2 jeung Salasa nu tanggal 2 keneh ngan bulanna bulan Agustus sami teh beda. Tanggal 2 Agustus keneh ngan beda tahun sami teh beda. Jadi kalau ibu punya pikiran engke we bager mah geus kolot baru teh. Karena yang ibu lewati teh itu beda. Ngaji poe ieu jeung anu kamari teh beda. Beda naon? Beda nilai dan beda pahala. Jadi moal kieu ku ibu teh rajin Salasa unggal Salasa ngaos, pahalana teh anggar we nu eta. Beda tiap hari teh. Kenapa? Karena aku adalah makhluk yang baru. Mata kelamun ibu geus kaliwat waktu teh dipakai amal salah nyebunya, itu bisa diperbaiki tidak? Ibu teh yang geus kaliwat teh ibu teh ngalakukeun amal teh kitu we sangeunana kakarak sadar ayeuna misalnya teh gitu. Tanu kalangkung eta bisa diperbaiki teu? Moal tiasa. Moal tiasa apaan tadi ge? Beda. Sudah berlalu. Makanya dalam Islam istilahnya bukan memperbaiki, tapi naon? Ikuti setiap kejelekan kamu dengan kebaikan. Atbi'is sayyi'atal hasanat. Perbaikilah, ikutilah setiap kejahatanmu dengan kebaikan. Tamhuha, pasti akan menghapus dosa itu. Jadi ibu teh tak ayeuna bager teh lain memperbaiki masa lalu lain kadeh. Tapi sedang tapi sedang berusaha mengimbangi. Mata kita timbangan amal kan? Nah ini nanti ada timbangan amal. Fa amman khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa amman sakulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir taheta. Mata ulah sok loba nostalgia. Nya maksudna kieu Bu, ibu teh kan sok anu kieu nya. Cenah Ustad, coba lamun ngaji teh tiba heula. Aya nu kitu nya. Meureun ibu teh ayeuna tara ngaji. Nya. Emang ibu lamun baheula tukang ngaji, ayeuna bakal tetep ngaji cantang tuh. Jadi ulah sok menyesali nu geus kaliwat, geus ada kaliwat udah mau balik deui. Nu penting mah ibu ayeuna kumaha, tak kitu. Coba cenah mun abi diajar kuro teh ti kapungkur. Sigana moal silung nya tuh. Emang lamun ibu diajar kuro baheula ayeuna moal silung sok baheula diajar kuro ayeuna geus eueuh soraan kumaha.
Sok mending mana? Mending silung mending teu keluar sorak. Matakna ge. Inya mata teh ulah sok mengkaduhungi, menyesali yang sudah terlewat. Kalaupun mau jadikan pelajaran, jangan sampai begitu lagi. Coba lamun imah nu di ditunya tong dijual, sigana teh hargana abi baheula cenah 1 malak 1 juta teh. Ayeuna mah 1 meter 5 juta cenah ieu jati handap. Ya punya. Coba lamun ayeuna we coba lamun tah cek Nabi ca lamun loba ngalamun kitu kita setan asup kadinya. Setan masuk kemudian membisikkan sesuatu yang buruk kepada kita. Apa? Akhirnya orang teh sedih terus. Coba mun baheula nurut ka bapa kawin teh tong ka si eta. Nya. Jadi we ibu teh ka salaki teh jadi geuleuh da. Kayu we di kitu-kitu. Ku eta teh heueuh bener ibu salaki kitu patut. Lah, tong ditaati antep. Wow, ibu teh payu keneh tenang. Eta ku setan budak bongan ibuna kitu. Hayo we mikiran nah kehidupan kieu nah. Da setan teh asup. Coba lamun baheula abi teh sakola teh tamatkeun heula kuliah. Beureuh teh mau jadi ibu rumah tangga. Hayang naon atuh? Ari ibu dan wanita karir teh kitu ngalamunna teh. Coba lamun baheula ngelut ka kolot, sakola teh SMA we, teu kudu riweuh-riweuh teuing. Teh mata tutuna teh eueuh nu munding, Bu. Nya teh nu mending, teh nu munding. Da kabehna hayo we ngalamun tah eta. Lamun geus loba ngalamun ku setan teh diganggu, ibu teh bakal naon? Bakal sedih. Tah lamun geus sedih karena masa lalu, kira-kira berani tidak menghadapi masa depan? Matak timbul panyakit nu kadua sieun. Tah jalma nu iman ka Allah mah la khaufun alaihim walahum. Nah, dia tidak akan merasa takut menghadapi masa depan. Kenapa? Karena dia tidak pernah bersedih terhadap masa yang telah lewat. Coba lamun aya kerupuk, ya rujak enak. Justru teu ngeunah mun aya kerupuk. Nah, kapan eueuh kerupuk lagi? Nya gara ibu ke balak kecerakan ngarujak. Aduh seger euy ngeunah jajal. Mun aya kerupuknya, heueuh nya. Jadi we ngurangan kanikmatannya Bu nya. Naon nu kurang naon? Teh kerupuk, bari jeung eueuh kerupukna teh. Coba lamun make ganas, sigana teh. Leungit deui tah dua. Coba lamun coba. Jadi teh semangat dahar rujak Bu. Gara-gara naon? Ngalamun. Matak abi malah mun disuguhan, saya cenah saya geus nekena nu ieu Bu, teu enak itu mah. Nah teu aya, nah teu enak da euy. Bisa cenah punten teu aya golena, teu ngeunah gole mah cenah. Nah usah teresep lain teresep eueuh cenah gitu. Jadi kok nya nu aya we ieu. Mangga ieu mudah-mudahan raos kitu we Bu lah. Dia sok loba basa-basi di urang teh. Matak sok aya nu kieu, Ustaz mangga cenah punten teu aya nu sae cenah. Nah, belum terjadi daharna. Mun kitu mah moal atuh buat. Nah, usah buat alim, da goreng ke tempat ibu cenah. Mikeun ka ustad lo goreng. Ustad atuh cik nyarita teh nu merana ulah nepikeun ka urang teh ngajian bahasa-bahasa nu ngalirkeun sorangan. Maksudna mah rek ngarendah teh, tapi dicusep jadi nyungsep tuh gitu. Biasa-biasa ya, dia mudah-mudahan raos usang ka anggo. Mudah-mudahan barokah eta doakeun tuangan nu aya teh bisa jadi nu dituang eta teh wah ieu jadi bekal amal soleh dipake tahajud ku ustadna teh dipake amal soleh dipake ngaji dipake anu kayak ngocor we pahala teh ka ibu terus naha dipake amal tak kitu ieu mah teh anu sae punten we cenah nu arawon teh anu aneh rada mending tah mah teh anu aneh rada mending gitu. Teh anu aneh teh beda ke urang mah henteu da biasa kitu kieu. Dibere huwi nya Bu nya dibere huwi jeung ranginang. Ustaz sapunten teh anu aneh henteu da aneh budak biasa ge kieu. Kana huwi biasa kana ranginang gitu. Tah eta Bu. Jadi itulah makanya kenapa memelihara sunnah Nabi itu para sahabat begitu antusias dan semangat karena nilai pahala yang Allah berikan itu melebihi apa yang kita lakukan.
Salat 2 rakaat ngan 5 menit 3 menit pahalana lebih baik daripada dunia dan isinya. Sab di paling payun pirage nya bunya pahalana onta geura sok. Ngurus jenazah salat hungkul sagede gunung Uhud. Sok di mana aya nu digaji siga kitu? Aya teu? Ibu ya ngurus jenazah nu maot ya bunya. Aya teu? Nu masian tah ibu mobil. Ibu geus ngurus jenazah pun lanceuk. Aya nu kitu? Misal ke cap nuhun ya punya atuh nuhun gitu. Saya biasa gitu. Nya ada memang lain eta kan tujuan lagi ada matak lamun ngarep-ngarep kadinya wah rugi. Tah ti Allah mah pahalana naon sagede gunung Uhud. Jadi sekali lagi jangan abai dengan sunah-sunah Nabi karena bonusnya berlimpah-limpah. Lamun ku ibu diabaikeun jam nu ieu aduh geus teh geus lapor. Kalau hari ini ibu mengabaikan amal soleh, lapor itu mau aya istilah diriwen kan dibalikannya teh naon? Tah eta dina kasetnya rewind. Diputar ulang mau bisa. Mau bisa diulang, tuluy we maju ieu mah. Kitu. Jadi matakna cenanya lamun urang ya tangke teh batas akhir amal soleh teh naon maot teh. Matak cek Nabi cenah lamun urang keur leres-leres kana amal soleh buru-buru ingat kadinya. Bawa-bawa itu ngaji nu terakhir, Bu. Ibunya mungkin teu, Bu? Mungkin teu ibu tos ngaos di dieu. Naon mungkin? Kan? Oh, maot. Nya maot mungkin teu? Nah, teu mungkinnya. Bisa ibu ti payun, abi ti pengker, bisa pan kitu. Mun tiasa kan kumaha carana? Atau abi ti pengker, ibu ti payun, sok mangga. Sok antum milih. Bade ibu ti payun, abi ti pengker, atau abi ti pengker, ibu ti payun, sok. Ah mangga we. Tapi da nyabunya nya sok aneh urang teh. Dikitukeun sok. Wah, usah ceu mun kitu anu. Ai ditanya, ibu hoyong ka surga? Hoyong. Ai ka surga geura hoyong ari maot mung. Cih, kumaha eta teh? Ka surga moal. Ya moal. Da jalan ka surga mah kudu mau. Jadi ibu siap maot? Ah cenah abi mah teu siap. Teu acan gadu babakalan. Ngomong kitu teh bari jeung angrek kedol teh. Eta sakulah lucu jalema mah. Siga nu heueuh ngomongna teh. Ah cenah ulah ka ayeuna ya Allah abi teh acan gadu bakal. Ya teu urang salat ah ke deui. Ongko teh gadu bakal diajak amal saleh engke deui. Abi teh cenah lumaos cenah aduh kirang bakal ayo teh urang ngaji ah engke we rupina mah cenah anjing ongko rumasa padahal kita tidak pernah tahu kapan akan meninggal tak eta. Nah makanya Nabi menggambarkan supaya semangat sunnah teh tah dengan perbandingan nu kamari nu kamari mah digambarkeun siga naon cenah Bu urang teh dianggap naon taneuh diibaratkeun taneuh urang teh. Taneuh nu mana? Taneuh anu narima hujan. Dan hujan teh diibaratkan apa? Ilmu, ya, hidayah yang Allah yang Nabi sampaikan. Nah, ternyata Bu, lamun ngukur-ngukur karena teori, petunjuk dari Allah dan Rasul harusnya diterima ditolak. Petunjuk ti Allah jeung Rasul secara teori kedahna ditampi atau ditolak? Hah? Nyebut ditampi Syekh Malik saya jawab. Aduh, itu aya dibere pertanyaan gampang lah, disakana teh menjebak cenah. Dibere nu hese geus puguh hese ngajawab. Dibere nu gampang, ah ieu mah curiga aja lagi. Aduh. Kieu teh ari jeung nu pinter teh loba curiga. Ibu, secara teori kieu geura ibu meser TV merek Toyota misalnya teh. Terus saya diberi buku petunjuk, nyebutnya bere petunjuk teh ku Toyota ngarah tipina awet. Ibu ditampi mau ada buku. Nah, buat ditampi. Tah, kan sesuai dengan produk yang dibuat. Si pembuatna Toyota, terus mere bukuna tentang TV Toyota, nya nyamuk mata ku ibu teh diterima. Gitu kan ya? Ayeuna nu nyiptakeun manusia saha? Terus kalau teh diberi aturan. Cik tampin tong kuduna.
pan kudu mah diterima ya Bu. Kenapa ditampi? Apa nu ngadamal urang? Allah teh artinya mau mungkin salah aturan Allah teh. Karena Allah yang menciptakan kita. Nah, teori mah gitu nya punya. Makanya cek teori mah setiap orang yang mendapatkan ilmu yang berdasarkan dari Allah dan Rasul mah harusnya menerima. Eta teh teorina. Tapi ternyata di lapangan tah ieu teh Nabi teh sedang menjelaskan realitas hidup. Ulah nepikeun kangke urang reuwas mun manggih jelema siga kitu dibere keterangan teh lain narima kalaka nyegag tong reuwas teh. Nah, tah ternyata kita teh diibaratkan tanah. Sedangkan tanah teh cenanya. Jadi bujang-bujang ilmu ti Allah hujan wae cenah. Nu geus apal manfaatna hujan keur naon, ternyata begitu turun ka tanah mah rupa-rupa tanah teh. Aya nu subur tanah teh, mau menyerap air sehingga air itu bermanfaat untuk dirinya. Menemukan tumbuh-tumbuhan, mere manfaat ka batur, aya. PT aya tanah teh nu teu nyerap, ngan nampung we hungkul. Katawar ibu teh Quran hadisna mah da ngajina ge rajin atuh. Nepikeun ka sapoe 5 kali ngaji teh. Sikeun nu kasetanan. Nepikeun ka katalar ayatna, katalar hadisna. Ngan ku ibu teh teh diamalkeun. Ai mama tahan batur mah pinter teh bisa. Aya nu kitu. Teh tong aneh deh kitu teh. Kan sok kadang aneh ya bunya. Nah, nya si eta teh cenah ongko ngarti tapi kitu. Entong aneh justru. Tah aya nu siga kitu jelema teh. Ngan bisa nampung we hungkul cai tapi nyerap mah teu. Aya deui nu katilu ya mah aduh parah ya mah. Bujang-bujang nyerap nampung ge henteu. Deui mah siga cadas kitu Bu. Nyoledat we cai teh. Jadi cai datang teh lain cicing, nyoledat teh gitu. Aya ilmu ti Nabi teh ya. Dah. Naon dah. Nyoledat we. Sakitu deukeut sakitu kejelasan teh jelas hanger. Tah tong kaget cenah. Aya jelema teh nu siga kitu. Aya deui perumpamaan teh tah ieu nu terakhir nu kadalapan. Jadi cenah perumpamaan aku dengan kalian itu seperti ada seseorang yang menyalakan api. Kemudian apa? Nah, ketika api dinyalakeun teh cenah Bu, teh caru ieu daratan. Kana cahaya teh saha? Siraru nyabunya di urang mah. Belalang, kupu-kupu. Pokoknya mah artinya setiap makhluk itu membutuhkan apa? Cahaya. Kadinya teh siga eta cenah tak kitu. Nah, tapi di dia mah lain ilmu kadinya perbandingan di dia mah. Jadi kadang-kadang ieu mah sabalikna justru. Tadi mah pan nu kahiji mah ngagambarkeun ilmu ti Nabi seperti hujan. Ieu mah sanes ieu mah. Ieu mah perumpamaan teh cenah sesuatu nu pibahayaeun. Anu kahiji mah tadi ieu teh mere manfaat pi mangpaateun kitu nya. Tapi ternyata teu kabeh jelema daek narima aya nu kitu. Ta anu kadua mah ieu mah perumpamaan pibahayaeun ieu mah. Cek teori pibahayaeun kuduna ninggalkeun atawa ngerjakeun? Ngajauhan ngadeuketan. Nah, kan kitu nya. Ternyata dina praktek nama Bu loba jelema teh anu tah siga ieu cenah. Tah teh jalmi nu ngahurungkeun seuneu teh ibarat jalmi anu ngadamel picilakaeun. Ternyata eta seuneu picilakaeun teh anger we daratang tah. Ya punya. Nah, ternyata kudu ngadamel seuneu teh digebah-gebahkeun ngarah teu naon? Ngarah teu abus kana seuneu. Sakitu digebahkeun Bu, kumaha tah? Aya teh anu saseleket keukeu aya teh. Tah cenah-cenah we teh siga kitu cenah umat kuring teh. Gareblus ka neraka teh ku saya teh cenah dicoba dijahitan. Matak dibere ilmu, dibere penjelasan, dibere keterangan, dibere maksudna teh sarua jeung ngenyang teh supaya teu cilaka. Oke, nu dikenyangna Bu, nganuhunkeun atawa ngambak biasana? Aya jalmi rek cilaka ya Bu nya, rek katabrak ku mobil, dibetot ku urang teh. Nepikeun ka terjadi katabrak, nganuhunkeun atawa ambek? Biasana mah kitu nya, nganuhunkeun. Tapi rek asup ka neraka dibetot ku urang teh, nganuhunkeun atawa ngambek? Biasana Bu. Tah.
da matak jelema anu sadar mah bakal nganuhunkeun. Nah, sabab asup neraka mah leuwih cilaka tibatan katabrak truk. Kuluna teh leuwih nganuhun ke jelema ngabeja teh, Bu. Sanes kadinya kiblat teh ka pae ditu. Nu ka kitu. Bu kiblat kumaha aing we nu salat aing atuh loba. Meni protes cara Pak urang teh kali mati karunya urang teh. Karunya ka dulur, karunya ka lanceuk, ka adik, ka suami, ka istri, matak di bejaan. Ternyata nu di bejaan bab kitu mah tidak selamanya berterima kasih. Aya di bejaan bab fisik, Bu, ngampi teu biasana? Mun kaitan jeung pibahyan kana fisik. Tapi anu henteu nya. Kada cenah teh tong ngarokok, jogsong urang ya, jeung kalinya. Eta tong kana kangkung asam urat. Belepok aja boya. Nah, ngan ieu mah hartina realitas hidup teh tak kitu. Jadi kana pisalamateun nyabunya aya nu nolak. Kana picilakaeun aya nu maksa tatarejel, ulah kaget. Mata pantes lamun urang nyabunya untung saya pantes, untung urang teh diparentah ku Allah lain ngajak batur kudu nepi ka bener lain, tapi ngajak batur nepikeun ka urang maot atau nu diajakna maot. Jadi bener tuh eta nu diajakna cantang tuh. Mata urang mah tugasna ngajak we, lain maksa batur kudu nuturkeun ka hayang urang sanes. Mata lamun ibu nitah budak nepi ka budak teh kudu siga ka hayang ibu, cik kira-kira pi amakeun pi keheuleuh. Ibunya dolnya kowe kada sirah ibu teh. Ini hese di tas salat gitu aja ibunya. Padahal ibu baheula gampang teh salat. Baheula ayeuna masih. Ya licik sorangan ya. Ari ka budak kudu gancang nurutna, ari urang sorangan kadang hese baheula teh. Matangna sing sabar we, Bu. Nu penting mah ngajak. Cenah da meni hararese keun ya, Bu. Da kumaha deui atuh? Dak digubrak-gubrak di takolan ge. Can waktuna ieu mah hese. Jadi kumaha atuh? Ya bejaan biasa. Ya, salat. Sok sia lamun henteu udang terserah neraka. Geus ngalewat ibu. Kan ibu teh jadi keul tuntung nama. Ka budak jadi geuleuh. Budak jadi nya ibu jadi geuleuh ka budak, budak jadi geuleuh ka ibu. Enaknya atuh. Ulah GR emang kudu ngukul geuleuh. Da budak-budak ge geuleuh ka kolot. Matak begitu indungna teu ngeudah. Nya alhamdulillah. Matak kudu kitu ka si mama juga. Jadi ngahajakeun aya teh. Pak, salat apa ngaos? Ya, ora ya. Mun atuh wios. Eta sango goreng tos aya, cik kopi di dinya. Bilih bade ka kantor, mama ngaos heula. Tos kitu. Teu kudu pa ngaos, mung dasar neraka sia lalaki. Geus sia mau dipamasakeun. Entah teh hubunganana salah kita ngaji jeung ibu eureun masak lain buat teh teu meunang dosa amar. Jadi ibu eureun masak gara-gara salaki mung diajak ngaji teh lain alus bukan. Nu cenah jadi pelajaran, lain pelajaran eta mah. Ibu teh dolim teh. Kenapa? Karena masak mah kewajiban ibu kepada suami. Ari ngaji mah kewajiban salaki ka Allah. Tuh kitu. Tapi lamun salaki tara mere bulanan ka ibu, ta ibu teh eureun masak, kenging teu? Ya eta mah impas bener eta mah. Jadi kudu nyambung maksud teh ulah gara-gara keheul ka salaki jadi kabeh geus we cikopi make uyah. Sawo goreng cenah hangseur. Pokona ibu teh geus nafsu we. Dina pangajian teh sia lebok tah puas ya terang ngaji. Ya. Oh. Pete aku ustadna ge di komporan di sarwana di ustadna atuh jadi parasea. Salaki jeung pamajikan teh salaki teh ieu hasil ngaji teh bisa kitu kan. Ieu hasil ngaji teh ngangkarang ka salaki tuh kan jadi salah sangka teman-temannya. Tah eta Bu hadis nu ka-8 insyaallah nanti kita lanjutkan lagi karena masih ada ini masih bab tentang memelihara sunnah masih ada beberapa hadis lagi insyaallah nanti kita lanjutkan di kesempatan yang lain. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.